Suki lempang teh kaburu hujan. Span ngesidik ya teh musim hujan. Lempang teh mending ngadedot. Yaki-aki sabar atuh. Ya amak pisan. Tunggu jeung naon jeung lapar. Hangke barang hakan mah ke di bumina Cep Arid. Sok buru. Pan urang teh dina acara ngabageakeun mitra-mitra. Ya kalau mah atuh popolotot pisan. Dasar adat-adatan. Lain kitu kaburu hujan, pan ayeuna mah musim hujan. Kurang-kurang nama panyakit mimiti panyakit. Geus rupa-rupa. Mimiti obat-obatan kapanggih anu ngabahayakeun geus mimiti kabongkar. Harga minyak BBM naik. Wah, mama politikus nu wae kong politik. Lain mamawa politik, da teu dibabawa ge bakal karasa dampak tina masalah harga teh. Omong kiaki teh. Haidet. Sok tihala. Tuh, ning ge tugas katampo bumi Cep Arid. Lain badag ningan Suki. Nu badag atuh da nang nyeon. Sok ketroku aki bantona. Nitah kakolot si adoraka dikutuk jadi sambal ku aing. Nyok. Tuh ai aki-aki teh. Assalamualaikum Cep. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saha? Iya Mang Uki. Sareng Aki Salatri sun. Yap kalebet. Mang Uki Aki da kalarasan teu ditulakan sok kalalebet. Ayo Ki ke jero Kumaha daramang Aki mau Ki? Alhamdulillah Cep ai lahir mah ieu teh sehat. Ya nuhun Ki, anu penting mah urang teh sehat heula we kudanget ayeuna mah nya. Urang kudu salamina bersyukur. Mohon kitu Cep. Mohon Aki teh ka dieu teh hoyong ngabageakeun ka mitra-mitra sadayana anu salamina manco hadir dina ieu acara dongeng. Pan ieu teh WhatsApp tos numpuk kieu upami teh dikeureuh mah atuh iraha Cep. Tah leres kitu Aki. Mohon abdi oge bade nganuhunkeun ka mitra-mitra sadayana anu salamina satia kana acara dongeng ieu. Mudah-mudahan we nya mitra-mitra sadayana disehatkeun lahir batina, dina usahana sing dilancarkeun, ditebihkeun tina balayina, dicakeutkeun kana rezekina. Anu tos gaduh jodoh mugi we jodohna teh sing laras-laras harmonis dunya dugikeun ka akhirat teh aya pitulung Allah. Amin. Tah eta pisan Cep. Urang teh ya deui anu penting mah batin. Angot ayeuna aduh Cep Arid pepesereun harga BBM pandampakna teh ayeuna teh kana ongkos teh aduh nararaek. Lararas mohon Ki nya urang mah Ki rakyat leutik teu tiasa kumaha da atuh. Mohon Cep ieu teh bade ngabagiakeun heula. Mohon mangga Ki mangga sok. Ngabagiakeun tah tadi hayo he ngomong ngabagiakeun keur henteu. Ari sia Suki. Nah kabina-bina teuing kaing teh. Lain kabina. Sok mimitian. Dengekeun ku jejawir. Aki teh bade ngawilujengkeun ka Neng Salamah Ira. Hatur nuhun Neng Salamah Ira anu tos satia kana ieu acara dongeng saur. Neng Salamah Ira mah padengar satia hadir cenah Kang. Nuhun teh. Nuhun pisan teh Salamah. Aya deui Cep Arid. Ti pamutakin mumu Cep mutakin tah. Salam silaturahmi we cenah kasadayana salam baktos kanu ngadongengna
sareng panjang yuswa dina kahadean maksana mah hatur nuhun cep mutakin mumunya parantos hadir. Mohon pamumu hatur nuhun pisan pamumu. Aya deui tah cep arit ti Neng Iis Yuliani hadir manco cenah Kang. Oh hatur nuhun Teh Iis hatur nuhun. Aya deui tah cep ti cep Omen Cileungsi masian jempol malan bencebolna teh 4. Hatur nuhun Pak Omen Cileungsi nya anu tos hadir kana ieu acara dongeng. Oke aki bade ngawilujengkeun tah ka cep Dedi Salman hadir mang Cianjur. Aduh hatur nuhun cep Dedi kumaha Cianjur tau co ye Cianjur. Aya deui tah ti pamutakin mumu abdi kalima cenah Kang Yos rada telat oge hampura cenah Hanupis. Aduh ari si cep mutakin Hanupis hapunten meureunnya cep. Gitu-gitu wae teu becus maca. Hapunten eta teh. Pamutakin mah di singkat. Ngajedog sia teh Suki, ngajedog ai keur maca jadi kawer. Ieu mah aki-aki ih. Bicaan teh. Aing nganuhunkeun popolotot. Da bongana. Sok tuluy dah. Ya urang. Anu saterasna ti Neng Iis Yuliani manco cenah Kang. Hatur nuhun Neng Iis. Anu salamina cenah teu aya hujan cenah ka negeri Ontama. Hatur nuhun Neng Iis, hatur nuhun. Teras ka cep Nana Diana tah hadir cenah Kang, mantap cenah. Oh hatur nuhun Nana Diana nya hatur nuhun. Anu salajengna ti Bapak Mariana Yana Channel hadir cenah. Hatur nuhun cep Mariana parantos hadir. Anu saterasna ti cep Asep Rohmat salam baktos cenah Kang Arid. Ti Asep Padalarang hadir. Oh hatur nuhun Pak Asep Rohmatnya hatur nuhun parantos hadir kana ieu acara dongeng. Anu saterasna ti Mang Hair Maglid cenah cep masian tanda naon ieu teh dari Aki mah aduh panonna geus burem gabung we cenah Kang. Oh hatur nuhun Mang Hair Maglid, hatur nuhun. Anu saterasna ti Parid Demih tatah cep Parid. Kumaha cep Parid? Damang sehat. Nuhun upami sehat masalam we ti Akinya salam baktos. Sauna teh selalu manco, sanaos manco ulang deui ge. Oh hatur nuhun Pak Parid Miftahnya anu tos hadir kana ieu acara dongeng. Teras aya deui tah anu ti mana ieu teh keweana urang buka heula. Anu ti ngapur teh mana cep? Oke teh lain ngapur, si ngapur. Sok nyanyawanan Suki ari ngomong teh sopan jeung make siusu sisi kitu. Lain masalah susah sisi dape mangarana nagara Singapura. Nepangkeun cenah Kang abdi yuyun di Singapura. Nanging abdi mah sanes urang Singapura nuju damel salam baktos. Belegug aki-aki teh. Kunyuk rau nyebutkeun belegug. Terus baca deui tah saha? Tah ieu mah ti Pak Ajid Muhdin. Mangga kaparayun cenah.
Aduh, hatur nuhun. Cep Ajid Muhdin parantos hadir, mohon cok kaparayun. Buka deui tah weana Suki. Ari akirek dibuka kumaha wea dikekeuweup ku sorangan. Heueuh hampura. Ieu mah aya ti mana ieu teh? Malas. Lain malas Malaysia. Tah eta ti Malaysia. Abdi cenah Pak Bang anu nuju kuli cenah Kang Arid salam baktos ka sadayana abdi salamina satia sok sanaos bari kurad koredoge. Ih nuhun bageur parantos hadirnya. Tos hadir Cep Bang hatur nuhun. Tuh ieu aya deui. Ieu saha ieu? Ibu Yoyo walana. Lain walana atuh Ki Belanda. Tah eta heuh da aki mah baheula keur zaman pajajahan teh disebut teh walana. Abdi cenah satia Kang Arid salam we ka sadayana. Biasa abdi nuju kuli, da abdi mah urang Sunda asli. Hatur nuhun Neng, hatur nuhun. Tah Teis Yuliani hadir manco cenah Kang. Anu saterasna tah ti Cep Ade Walahar 06 ngiring manco cenah Kang Arid nepangkeun abdi ti Walahar Karawang. Oh nuhun Pak Ade Walahar 06 salamnya ti Kang Arid ka urang Karawang sakarawang we. Trasti Rijal Mauluk hadir cenah. Hadir salamina. Teras ieu aya deui ieu Cep. Ieu mah caket cenah. Ieu mah ti Malaysia. Lain Malaysia panginten Ki Malaysia. Tah eta Malaysia. Heuh hampura da Ki maletah-letah Sunda. Nepangkeun cenah abdi ieu anu nuju damel kuli di Malaysia. Salam baktos we ka rekan-rekan sadayana. Hapunten cenah abdi mah teu tiasa komen. Oh teu sawios. Anu penting mah urang teh urang saling doakeun we mudah-mudahan nya aya dina kesehatan lahir sareng batin. Abah Tamara opis ge salamina manco cenah Kang Arid. Oh nuhun Bah, nuhun pisan nya ka sadayana. Oge isim abdi teh Ki bade nganuhunkeun ka mitra-mitra sadayana. Hapunten boh dina WA WhatsApp teu ka aos sadayana. Kumargi mohon da urang bagi-bagi waktu we insyaallah nya engke kapayun urang sambung deui. Tah eta urang mah intina manjangkeun silaturahmi duduluran. Ke sugan atuh hiji mangsa mah bisa penak jeung urang Garut. Bisa penak jeung urang Karawang Padalarang sadayana we. Mudah-mudahan tah kitu rezekinya. Mudah-mudahan urang salamina aya dina pitulung Allah Subhanahu wa taala. Sareng anu pangpangna mah hapunten pisan Kang Adi teh dina ngadongengna kirang nyugemakeun kirang sapagodo sareng manah mitra-mitranya. Tah kitu. Oge nyangakeun salam aki oge ka sadayana mitra-mitra anu salamina satia kana ieu acara dongeng. Tah ka Cep teh disarip nyangakeun we ka Padodi Santoso. Salam ka urang Garut tah nyangakeun salam ti aki mudah-mudahan we Garut Gombong Surabaya Limbangan mudah-mudahan sadayana nya pada sehat. Amin. Tah kitu mudah-mudahan we nya.
kasadayana da teu tiasa di papai sadayana ieu teh. Aya deui eta Cep ti rajin 5. Assalamualaikum Kang cenah abdi salamina satia. Mung hapunten upami abdi teu aya komen. Ih teu sawios nya ti rajin 5 teu sawios. Hatur nuhun paratos ngadukung kana acara dongeng Kang Arit. Teras ieu aya deui ieu. Tuh WhatsApp teh da muka murudu kumaha tuh. Nya sok we ki anu ka ieu we diaos we. Pa Ujang. Abdi cenah nepangkeun ieu Pa Ujang. Ti Ciamis. Nepangkeun. Oh mohon Pa Ujang mangga. Hatur nuhun Pa Ujang, hatur nuhun. Parantos hadir nyek kana ieu acara dongeng Sunda ti Kang Arit. Aya deui ieu teh ti Jawa Tengah. Tuh Jawa Tengah ge hadir. Manco cenah ngiringan. Oh mohon mangga. Hatur nuhun. Parantos hadir nyek kana acara dongeng Sunda. Mudah-mudahan we Kang Arit salamina sehat atuh mitra-mitra sadayana ge sehat. Urang saling doakeun we. Aya deui ieu teh. Ieu mah orang Jakarta gitu loh. Jakarta we. Maki ditambahan da tidinya na gitu. Jakarta nepangkeun abdi urang Sunda. Atuh sukikeun bae. Meh gaul aki ge da hayang gaul atuh. Nya sok kumaha aki nu penting mangeunah keur aki lah. Salam baktos Kang Arit kasadayana oge ka mitra-mitra anu sanesna nepangkeun. Sareng mudah-mudahan cenah urang aya dina kadamangan. Amin. Nuhun pisan Cep, nuhun. Hiji deui we ki tah. Di mana Ciamis? Tah ieu Ciamis ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun cenah Pak Arit abdi Andi Ciamis. Biasa manco mung punten cenah nama tiasa nga-WhatsApp. Oh hatur nuhun Pak Andi. Salam baktosnya ti Kang Arit kanggo Pak Andi sadayana. Tah kitu Suki. Urang teh ngabagiakeun we keun urang nungtut hiji-hiji we saeutik ngeureuyeuh tapi nikreuh. Anu penting mah anu komen boh dina WhatsApp atau anu langsung ku urang kan bisa ka absen. Hapunten aki boh bilih anu teu kasebat anu teu ka absen hapunten pisan. Mohon mitra-mitra sami nya ti Kang Arit oge boh bilih anu teu ka absen teu kasebat hapunten. Nanging insyaallah nya da dina acara tepang sono sareng mitra-mitra teh da sanes ayeuna wae tangtos engke bakal ka absen. Anu teu acan ka absen tangtos ka absen. Urang ngeureuyeuh nikreuh we. Sok Suki besi rek nyarita ngabageakeun ka mitra-mitra sadayana. Oh abdi mah ki teu tiasa ari nyarios dinamik ieu teh. Mane mah ari dinamik ngomong bener teu bisa. Ari ngekeak dewek bisa Suki. Eta mah tuh kira keur acara dongeng. Beda deui acara dongeng. Urang teh acara serius. Da dongeng ge kudu nyeni atuh kumaha carana. Da dongeng ge kudu dicampuran ku politik, kudu aya pendidikan, kudu aya seni lawak heui, kudu aya campur dina kahirupan mah. Da moal mungkin atuh dina kahirupan eueuh seuri, eueuh sedih, da ngaranna ge di alam dunya. Ya memang ki dina kituna mah tapi da ari abdi mah dina nyarita kieu mah hayu we geus urang balik.
pamit kasadayana.